Bismillahirromanirohim sabada beres nyarysken mahroj anu nomerkapan tina anu sa 10 atauwatina lisan ayena asub kana mahroj anu nomerka salapan tina lisan Arimahkhroj nomerka salapan tina lisan nya eta torpullisan niwapa kostanana yasuka laini Harnatina tungtung letah jeung saetik antara tungtung hunttu haep dua anu luhur sareng anu handap mm -mm. Sebe hurufna hurufna teh aya tilu nyeta sod zai atau sod zai. Kumaha katerangan anak katerangan anak teh karena cekoiida. Min huwa min ya supla Min huwa min ya supla Makhroj sod sin zai etati tungtung tung leta Jeng tungtung tung na huntu handa pluhur mala Jadi sod zai sinteh tungtung tung leta Tapi tungtung leta diantalkan karena wawas anu handapnya bahasana Bahasanya wafaukothana ya suplaini pau kos sana laeni keterangan anak minhu wa min sanaya kis lah berarti wawas harap anu handap wawas sanaya ya anu yata anu handap gitu ta keterangan anak sebentar nama tina bet anu samemeh na tadi was sopir mustakin ari sopir teh sifat anu tengah gaduhan lawan anu hurufna natilu sod zai sin tak gitu jadi kesimpulan nama maraj anu nomerkaabamahraj eh? nomerka salapan teh tungtung -tung leta sarang salluhurun wawasanya anu handa purrufna tilu nyata sod zain gitu beresmakkhraj nomor ka salapantinana anu sa 10 atau kasalapantinanamahkhroj lisan cekap walllau alam biswab